Wa ma jeung kana fa'il bi ila kulapan ila atana pi kulapan ina ma in hasal. Fa'il anu kadiringkes in hasaro anu narima karingkes kulapan ila jeung kulapan inna ma akhir mangka akhir ka angkeun wa qad yasmi ku terkadang dilakeun in dhahara qasdun lamun geus dhahir pamaksudan. Ida in hasaru al fa'il al ilmaful di mana-mana diringkes si fa'il atawa si maf'ul bi ila kulapan ila au bi inama atawa kulapan inama wajaba ta'khiruhu maka wajib diakhirkeuna wa qad yataqaddam al mahsur bahkan sok terkadang dieulakeun adawat mahsurna nu ngaringkesna minal fa'il wal maf'ul ala goeri masuk ida dhahara mahsur di mana-mana dhahir anu geus dimahsurna kulapan ila tanapi kulapan inama. Jadi adawat mahsurna diheulakeun. Contoh innama doroba amron aya innama doroba amron saya katakan kan bisa heula dipahat diheulakeun silap adawat naona mahsurna lapat in nama doroba amron atanapi kulapat ila ila ma doroba amron illa zaidun maizma ma ila roba zaidun illa amron wa misal taqadam fa'il masur bi ila qaulika ma doroba illa amrun zaidan biasa wa qad yasbiku ngan terkadang cenah dikumahakeun dipeulakeun anu jadi lam naonna teh lap mapona kulapan illa bahkan terkadang dikumahakeun diheulakeun anu jadi maf'ulna contoh dina Quran kumaha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in eta ngaheulakeun naon ngaheulakeun maf'ul ya ngaheulakeun maf'ul si maf'ul sok diheulakeun kan tadi masuk aya gantiannya si maf'ul tempatan dina tempatan fa'il sabab supaya antel ajeng fi'ilna si fa'il di akhir di tempatan si maf'ul tadi gambaran aya kitu kan ya ieu mah bahkan si maf'ulna teh cicingna teh dimimiti diheulakeun pangheulaan naon si fa'il contoh ngalakeun ngalakeun si fa'il jeung si fi'ilna iya kana butuh iya kaupu abika gustina butuh ibadah abdi kan lapan namudu teh ieu teh naon fi'il fa'il ya lapan namudu teh fi'il fa'il ari ari maf'ulna lapan iya ka dikumahakeun diheulakeun wa qad yasbiku terkadang sok diheulakeun si naonna si maf'ulna dipandeurikeun si fi'il jeung si naonna si fa'ilna tiasa boleh tiasa bahkan aya dina Al-Qur'an iya kana budu wa iya kanas fa'il wa sya'a rabbahu umar wa shatana hudana nuru syaja wa sya'a sareng masyhur naon khofa rabbahu umar jelasnya khofa sieun rabbahu ka pangeranna umar sa umaru sa umar eta mah masyhur nya anu masyhur mah ngaheulakeun maf'ul mandarikeun fa'il masyhur eta mah kan maf'ulna mana khorob khofa fi'il rabbahu maf'ul ngaheulakeun berarti naon maf'ul mandarikeun si naon si fa'il wasya'a eta mah masyhur nya ngaheulakeun maf'ul mandarikeun fa'il ngan wasyada sana syad naon nahu zana nuru syajar sad lamun dibaca zana nuruhu syajar geus mapaesan cahaya nasaha cahaya kembang kembang na tangkal asyajaro kana tangkal eta mah syad dibaca kitu mah Aisyah bilisanil Arab tak dimul maf'ul
masyhur dina lisan orang Arab ngaheulakeun maf'ul anu ngurung kana domir anu balik kana fa'il anu pandeuri. Ha, khofa robbahu Umar ngaheulakeun maf'ul.